Para mitra kaum dangu, urang lajeng kendei hanca dongeng nujudulnanya eta Cipanon Indung karya Kileksa ayeuna nincak bagian ka sabaraha para mitra? Ka 42. Mangga urang teraskeun para wargi sadaya dongeng teh upami lepat harita Sugana jeung Mimin bade marulang ka Bandung. Kumaha ye nasibna nu dua teh? Nah tiasa tina kanan. Ieu para wargi sadaya mangga urang lajengkeun deui. Atuh para mitra anu mulia, mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pambeberahmana. Dina ieu dongeng kagamar para wargi sadaya. Nyaeta Ibu Wati anu salilana cerewet nyangka anu lain-lain kanu jadi salaki padahal masalakina teu ngalakukeun naon-naon. Ku bakatku terus-terusan teu nyangka tu para wargi sadaya antukna lalakina nekan. Ye hiji hal anu kedah dilenyepan ku urang sadaya. Atuh bageur teuing nya kitu keneh di mana-mana serba sulit cenah. Yeuh mangga urang sangakeun ka sadayana lenyepaneun sadayana bahan kanggo lenyepaneun sadayana. Mudah-mudahan aya mangfaatna sasireun sabeunyireun tiasa ku urang dilenyepan aya nu tiasa nyangkrung dina ati sanubari tapi nu saena para mitra nu nyangkaruk teh nya. Kedah nu saena nu nyangkaruk teh ulah nu awona nu nyangkaruk. Na mangga wilujeng ngadangukeun carios nyamung judulna nya eta Cipanon Indung karya Kileksa. Mitra kaum dangu, kalayan teu laloba carita deui Suganda jeung Mimin arasup kana sedan. Gerung mesin dihirupan geleser maju lalaunan teu rusuh dahayang wareg paduduaan narah leuwih sugema pagegeye dina sedan. Wanci asar di ujung berung kaayaan tetep rame kendaraan balawiri taya reureuhna. Harita hiji oplet ngarayap maju ngetan panumpang karisa urang kadua keneh. Reg eureun hareupeun hiji pabrik jerut panumpang turun atuh kari supir jeung keneh. Oplet jiga nu sungkan lumampah supir lesu jeung cape pisan jaba hate teu puguh rasa. Yuk Kang ah. Teu naon cicing di dieu da mulai muatan atuh. Ceuk keneh ngajak indit lantaran supir jiga nu ngalamun. Hah. Kelanan ji keur mikir Akang teh teu mending ka Bandung deui atawa mending ka Cileunyi sakalianya. Asa ti izin pisan ka Bandung teh. Muatan kurang deh jeng di asa tegena hate Akang teh bising cilaka deh. Cek supir nu tayalian Iwati Darta. Nuker usaha neangan kipaya. Namun kitu mah geus we balik keula tukang da capek ongko. Darta teu nemalan diajak balik teh. Dan ajan haroream ge can niat ari balik mah. Sabab can boga keur bawaeun balik.
kakara cumpon keur setoran wungkul, usaha teh beuki dieu kalah ka beuki seuse. Hasilna beuki saeutik, puguh we kalah ka beuki hoream. Taya pisan sumanget. Dahreula tukang lah bisi geuh tanaga, keneuk nyarita deui, bener ji ah. Urang dahreula nya lah, tapi kelana yeuh mending di mana nya dahar teh. Urang dieu ka restoran di bengkolan yeuh. Darta inget ka restoran tempat digawena Mimin. Wah, kong mah sok ieu warite make hayang di restoran sagala. Lain kitu ji, apa dirinya teh pamajikan akang jadi pelayan. Sarta akang wawuh jeung si ibu nu bogana. Sugan we teh kudu mayar atuh, da unggal ka dinya geus sok ditawaran. Ari akang mah taradaek era ji, cik Darta. Oh, kitu yeuh atuh Kang. Kuring mah yang nyobaan dahar di restoran kumaha karasananya? Oh, yeuh atuh sugan we milik. Gerung oplet dihirupan geleser maju lalaunan. Lila-lila beki gancang ngajug-jug ka hiji restoran tempat digawena Mimin. Tekung silila getepi reg oplet eureun di pojok. Jerut Darta turun tuluy asup ka pa restoran dituturkeun ku Keneh. Haturan Kang Darta, aya naonnya bangun rusuh? Cik pelayan miheula nanya ka Darta da geus wawuh. Heh, amang weh hoyong ngariris kedap hidup Mimin aya. Cik Darta gek diuk dina korsi keneuk genurutan ari pelayan teh kageuteun sabab disangka mah Mimin teh beweja ka salakina yen moal digawe tapi ayeuna Darta bet nanyakeun keke da teu uninga Kang Darta kitu apa Mimin mah teu lebet damel kamari nyuhunkeun idin ka ibu anu kagungan restoran teu lebet nah bade ka mana cenah Darta reuwas manehna coloho ih luka da teu nyarioskeun ari ka mana ka manana mah. Mung kamari teh basa pasosonten aya pameget tos sepuh ka dieu. Rupina mah nyampeur malih mah mulihna teh sareng kana sedan tos sakitu kamari teh Kang. Harita Darta ngahuleng hatena jadi tagiwur teu puguh. Jajantung ratug jiga nu tutunggulan sakilat hate Darta boga pikiran goreng. Nyangka teu bener ka Mimin da Darta bisa pisan nyumputkeun semu poknanya sorana rada robah da nahan-nahan amarah. Saha eta jalmi teh jenenganna sareng urang mana cenah? Duka teu kantos tepang ari jenenganna mah ngan ari Mimin mah. Ngangkana teh pamana da sering ka dieu tos aya 5 kali ka dieu teh. Jawab pelayan sajujurna da unggal ka dinya ge sugana teh sok kanyahoan. Pamana? Pamantuni mana nya? Darta ngahuleng malah pelayan milu hookeun. Ari keneuk ngan ukur lalajo bari hatena mah teu ngarti. Maneh nama canyahuin kana lalakon Mimin. Permios atuh lah neng lah hatur nuhunnya. Darta nangtung hatena jadi tagiwur. Nu tadina hayang reureuh teh jadi tamah pusing. Ih, naing aing ngalanteuing atuh Kang. Engke atuh bilih paling ngaleut heula. Pelayan ngahalangan. Lantaran hayang tumanya nu leuwih loba hayang nyaho kana urusan Mimin. Tapi Darta teu nemalan. Kalah ngaleos init bari ngareret ka kenekna atuh duanana ge kaluar ti restoran muru kana oplet dius init Darta baeun bari jamotrot oplet kosong nyemprung ka Bandung keneuk teu lemek teu nyare teu wani ngaganggu ka supir nu keur manggih ka pusing ari Darta jiga nu mabok ngajalankeun oplet satarikna atuh matak paur jeung matak reuwas malah malain sakali dicarekan ku supir sejen sabab ampir nyerempet. Akhirna tepi ka Cicaheum reg oplet eureun. Darta ngahuleng jiga nu samar polah jeung samarampa. Teu nyaho kana naon-naon nu kudu dipilampah. Lila-lila pok ngomong ka kenekna. Ji, wayana nepi ka diweulna mangan teh nyalah akang lieur yeuh. Rek balik heula ka imah, ieu duit teu keur dahar jeung buruh digawe poe ieu. Wayana teu nyukupanya, da mani ge nyawa sorangan hasilna. Ari akang rek ka mana? Kenek teu buru-buru nampanan kana duit. Numata kakang marek balik heula teh sabab lieur yeuhna jadi teruskeun ge. Oh, pagawean nyupir teh atuh mata kripu. Wayana we nya. Balik. Kumaha atuh? Nya wayahna ceuk kakang ge. Tungtungna keneuk nampanan duit tuluy turun. Sanggeus turun teu buru-buru init ngajanteng gigireun oplet, melong ka Darta nu geus ngoper gigi. Rek nganteurkeun oplet ka imah dununganna, dius init ningalkeun keneukna nu colohok teu ngardieu.
Memeh maghrib para mitra sadaya, darta geus tepi deui ka imahna, sup ka jero gek diuk dina korsi. Pikiran pusing hate kusut rarasaan teu pararug. Keur kitu torojol anu datang horeng mimin ka karajol darta meni meneulik. Kuntu kakarot nahan amarah tapi teu wani pok ukur ngahuleng we. Mimin geus terus rasa manehna ngarti yen salakina ambek keneh ka manehanna. Jini karasa sorot panon darta asa leuwih seukeut. Kawas nuceuceub ka manehanna tapi mimin teu loba omong sup ka kamar. Lep taya kaluar deui darta menika kerot nahan amarah. Pok nyarita tegeugna keur. Mimin, ka dieu sagedeung. Naonan kawas sato we datang teh? Nah, kami teh dianggap tunggul. Kitu pok-pokana teh. Bener-bener geus amarah ari mimin teu nemalan. Kalah ka ngahuleng bari ngurutan dada. Hatena para mitra tegep para rugu. Gambaran geus keur babarengan jeung sugana ngagoda bae kana pipikiran. Sabab sakabeh masalah minuhan uteukna. Eh, mimitina yeuh kudu kumaha tu aingnya. Langsung mah kitu ngalawan atau aku maha. Bingung mah mimitianana yeuh. Cekate mimin bari terus turun. Tina ranyan. Gek diuk sisi kasur panon melong panakana panto. Mimin, keluar. Darta nyentak asa nyentungkan hati mimin. Lila-lila mimin bijil baju geus ganti gek diuk pahareup-hareup jeung salakina nu kekerot nahan kakeuheul. Iya naon Kang Darta? Mana kita tanya jika kitu apan ti kamari oge urang teh teu patanya lain. Salah saha yeuh? Didinya nu salah. Tanya sebener-bener teu nemalan kamari. Nah, yeuna nyebut sato ka kuring. Mun kitu mah Kang ge sato meureun. Mimin jebi panon molotot. Lain kitu sia mimin. Ieu masalah anyar deuleu. Akang rek nanya sia ka maneh. Ari ayeuna tos di mana nu saenyana? Jeung naon sababna teu digawe? Naon sababna nanyakeun pagawean lain teu meunang digawe kitu? Lamun ditanya ulah malikeun nanya sia ngarti? Naha? Mimin kalah ngahajakeun. Darta beuki ngagugudug nafsuna mun teu kuat dahan mah hayang habak-habak we nampili. Waduh. Bener-bener gelo imah yeuh. Mimin, dengekeun sia. Aing tadi nepungan ka dudungan maneh. Tapi maneh eueuh digawe. Sabab maneh kamari geus menta idin moal asup ka pagawean. Tayina aing rek nanya. Waktu nu sapoe teh dipake naon, ha? Ka mana tadi? Cik Darta bari ngeupeulkeun peureup tapi mimin tetep ayem. Soal waktu sapoe lain urusan Kang Darta. Rek dipake naon oge eta mah urusan kuring. Tapi talengteng teuing naon perluna, Kang? Aya deuleu. Perlu pisan sia. Sabab maneh kamari babarengan jeung hiji lalaki nu bawa sedan. Saha teh? Terus kamana? Kamana sih kamari, ha? Hayu jawab sia sing jujur. Maneh moal bisa mungkir ayeuna. Ditanya kitu mah hate mimin raja ngarenyap reuwas. Harita teh para mitra teu nyangka sacongo buuk yen Darta nyaho kana hal eta. Mimin ngahuleng teu buru-buru ngajawab puguh we Darta beuki amek jung nangtung pok deui nyarita. Mimin, kasalaki ulah ngabohong jeung hianat sia, bebeja terus terang. Na saha lalaki nu kamari babarengan teh? Naon maksudna babarengan jeung nu lain muhrim? Ceuk saha lain muhrim eta teh paman kuring. Jadi rumah saanya babarengan jeung lalaki? Ceuk Darta nyelok. Kumasa tapi naon urusanana make nanyakeun. Panenta mah urusan kuring pribadi jeung deui lain urusan ulian. Paman kuring teteh. Cik mimin bari keukeuh teu eulem-eulem ngaku paman ka sugana. Paman ti mana asa ka karang adengi? Meunang murung ti jalan. Lucu aya paman bisa murung ti jalan. Kami mah nyaho saha ieu paman maneh? Saha uwa maneh? Saha aki jeung nini maneh? Sabab kami apal kana runayan maneh kaluhur kahanap. Pira ku aing rek ngaku paman kana saliwat. Naon untungna? Mimin ngahuleng. Dipikir-pikir mah bener para mitra. Manehna moal bisa ngabohong, manehna moal bisa mungkir sabab kula warga mimin geus kanyahoan ku Darta. Tapi mimin moal rek mundur aya kajadian kitu teh asa di jalanan. Memang lain paman kuring nu asli tapi paman sampeuran. Sangarana, aya hubungan naon jeung maneh? Aya hubungan mah teu perlu nyaho Kang Darta mah eta mah urusan kuring. Nu penting mah kuring mah perlu hirup wajar. Hayang aya unakna tinu geus-geus. Pira ku rek ieu salilana? Mimin
beki wani nyaritana saatnya nama teu perlu nyarita kitu tapi hatena geus poe. Dengi caritaan mimin kitu darta kalah kanyungkal harita teh napsuna ngaburing ka tuluy nyarita kumaha maksud maneh teh mimin Kang Darta ieu mah kuring rek nanya nya ari Kang Darta rek nyupunan paminta kuring atawa moal ceuk mimin ayem nyaritana jiga teu amek tapi ngandung niat nu kacida gorengna paminta naon sebutkeun heula pamintana kakarana nya kitu kuring hayang aya kamajuan hirup. Cik atuh usaha teh nu bener Kang Darta ulah ngagugulung wae oplet butut. Da eueuh deui pacabakan nulian ti kitu. Atawa neangan deui ti sisi ti gigirna ngara bisa maju cara batur. Cik jawab sanggup atawa henteu? Cik mimin bari pepeta. Mun teu sanggup rek kumaha? Darta maliknanya hatena panas. Mun ditanya ulah ngajawab ku pertanyaan. Mimin baeun. Naha? Darta ngahajakeun males ti dituna mah mimin kekerot. Nahan amarah jung nangtung sup ka kamar. Brug panto dibantingkeun tuluy dikonci ti jero. Atuh Darta ngahuleng bingung. Sajongjongan mah kaayan teh jempling nu pasea ngadu catur teu puguh tungtung. Darta jeung mimin sarua bedangna. Matak susah ngarengsekeunana tapi Darta sadar. Manehna kudu meunang putusan tina ieu perkara. Akhirna ngadeukeutan ka lawang kamar. Pok nyarita leuleuy jiga nu ngelehan maneh. Min, badami urang teruskeun sok ka luar. Ulah ngaringkeup maneh jiga budak leutik badina oge. Agang sanggup nyumponan paminta mimin. Ceuk Darta ganti siasat. Manehna teu nemongkeun amarah atuh mimin teh curingha. Hatena rada teu percaya kana omongan Darta naha nya sanggup nyumponan ka hayangna geuat mukakeun panto torocol bijil ti kamar. Nanya Kang Darta sanggup? Pokna bari gek diuk jiga tadi. Bener, Akang sanggup. Tapi kumaha atuh carana? Sabua Akang hayang ganti pacabakan ieu teh. Dan ayeuna mah ngan kieu jeung kieu wae hirup teh, taya pisan kamajuan. Cik Darta. Gek manehna ge diuk deui. Carana kieu Kang nyupiran oplet tinggalkeun teangan pagawean sejen. Mun Akang masih kena resep kana nyupiran pek wae, tapi gantina rada pantes. Nah jadi supir pribadi, nah ngalamar ka kantoran. Atawa kumaha we nu hasilna leuwih unak tah kitu carana mah? Geulah. Akang rek eureuh nyupiran oplet tapi sememeh Akang meunang pagawean tang tumuang ngadatangkeun hasil. Wayahna we ulah ngurihit minta duit ka Akang. Da Akang teu usaha
Cek Darta ngajukeun usul. Teu naon-naon tapi akang ulah sok datang ke tempat pagawean kuring. Keun bae da kuring mah moal kabur, mentak digawe ge hayang mantuan salaki. Nama-nama balanya dapur, sanggup atawa henteu? Mimin ngajukeun deui pamenta. Memang jiga hampang tapi sanyana mah beurat. Sabab Darta butuh kurupa-rupa keterangan ti babaturan Mimin. Utama nama hayang nalungtik nu mawa sedan tea, naha saha ngaranna jeung urang mana. Teu teh naon akang moal datang deui ka ditu. Ari kitu mah ti poe isukanya akang kudu neangan pagawean sejen. Perkara biaya sapopoekeun kuring nu tanggung jawab. Asal akang kudu nurut kana ka hayang pamajikan. Dabongan akang teu sanggup nyumponan ka hayang kuring tah kitu. Heug akang setuju. Darta tuluy ngahuleng. Manehna kapaksa ngelehan maneh heula. Ngan bari jeung kitu teh rek usaha satekah polah nalungtik lalampahan Mimin nu saenyana. Naon sababna bet wani nyarita kitu tangtu aya mimitina. Geus eneh Kang Darta ulah ngaributkeun masalah eta. Kuring teh hayang manyangkeun papaseaan, bisi matak jadi goreng temahna. Pek jalankeun heula ka hayang kuring ngalah urang aya dina kamajuan. Cik Mimin aksi pisan. Asa meunang meureun pedah salakina ngahuleng. Padahal madar tate lain eleh ngan keur ngatur siasat sangkan bisa nalungtik kalakuan pamajikanana kalayan jelas. Memang teu karasa para wargi nyarelekna waktu. Harita geus liwat wanci magrib, Darta jeung Mimin can kacarai can ngurus dahareun jeung sajabana. Sabab kalah ka para sea para but catur nu teu puguh. Akhirna Mimin ngaleos rek kacai ari Darta ngajentul keneh dina korsi. Ngahulang mikiran omongan pamajikanana nu beuki dieu beuki wani. Keun si arek ditalungtik musanyana ku aing. Nah aya hubungan naon atuh antara si Mimin jeung boga sedan teh? Jeung dia aing hayang nyaho. Nah saha ngaranna lalaki ka sebelan teh? Aing hayang nyaho kana bebengok naweun kurang ajar teh. Ceuk hate Darta bari renghap ranyum. Tuluy nangtung lalaunan ngaleos kacai rek mandi babersih. Kocapkeun isukna Darta bener-bener ngajalankeun janjina, poe eta manehna henteu nyupiran. Malah teu datang-datang acan ka imah dununganana, tapi ngahaja init ka ujung berung rek nitenan pamajikanana nyumput dinu buni. Susuganan lalaki nu mawa sedan teh datang deui, tapi hanya ka nepi ka jam 3 teu aya bae nu didaguan teh. Eueuh, ayeuna mah geuningnya. Latara unggal poe kitu. Nyaka teritanyakeun ka babaturan Mimin sok poe naon ka dieuna teh. Tapi aing bebas najan rek ngintip unggal poe ge sabab geus bebeja ka si Mimin. Yeuna aing moal nyupiran oplet deui bebeja mah nyiar gawe we. Tapi aing moal rek daek dijajah ku awewe deuleu. Keun sina digawe neangan duit aing jongjon ulin. Cek Darta ngomong sorangan tuluy kaluar tina panyumputanana gandeuang leumpang ningalkeun eta tempat. Rek balik ka imahna, usahana dina nalungtik Mimin henteu hasil. Akhirna ari Mimin harita teh can balik ti pagawean lantaran loba hanca nu kudu direngsekeun poe eta. Digawena jiga nu gugup loba salah jeung loba kacawad dicawad ku baturna. Ari sabab pipikiran inget bae ka sugana nu geus nalikeun janji pasini pasang subaya poe kamari. Akibatna manehna kudu papaseaan jeung nu jadi salaki nu matak namahan tagibur kana hatena. Min, kamari anu nanyakeun ka dieu ku kuring teu dibejakeun we satarawasna. Da teu nyaho kana jujutanana nu saenyana. Lain kuring rek nanya sakali deui. Na ka mana tuh kamari teh? Nah teu bebeja ka salaki maneh, Min? Cek babaturanana nanya bari neuteu. Kuring kamari tas balik ka lembur heula yang tepung jeung emak malah mah barang jeung paman kuring nu ngawas sedan tea. Ari nu nanyakeun teh saha kitu salaki kuring? Mimin malik nanya. Nya, Kang Darta ka dieu teh. Nah teu bebeja rek ka lembur atuh. Lamun bebeja mah tangtu boal nyusul ka dieu meureun. Cek babaturan Mimin deui kawas nu hayang nyaho kana sagala rupana. Usaha nu aya deui gunana. Memang teu bebeja rusuh ongko. Cek Mimin leos ka hareup bari nanggeuh. Bari nanggeuy goreng enog sapiring mentung. Ari babaturanana ukur ngareret bari narik napas panjang tuluy digawe deui. Gancangna carita sabulan geus kaliwat ka ayan Darta jeung Mimin kalah ka beuki ruksak rumah tanggana.
Darta teu hasil neangan pagawean nu anyar lantaran waktu beak dipake ngintip-ngintip pamajikan. Sedengkeun sugana can kungsi kabangih ku Darta sabab ti saprak nalikeun janji jeung Mimin tara datang deui ka restoran. Para wargi beuki lira teh beuki wani ka salaki sarta nganggap hampang kana sagala rupa persoalan. Leuwih parna dina urusan kahirupan sapopoe Mimin jadi ngalunyak ka salaki rasa maneh boga jasa dina nyukupan pangabutuh sapopoe. Dadar tama geus teu bisa ngahasilkeun naon-naon ukur dahar ulin jeung ngalamun mikiran nasib. Dina hiji mangsa kabeneran poe Sabtu tas gajihan. Mimin balik bari rebo ku babalanjaan. Barang datang ka imah ka sampak teh Darta keur ngalamun di hareup. Mimin menikeuh heuleun beungeut meni geuneuh. Kang Darta, kunaon ngahuleung wae geus nyangu acan? Cek Mimin bari melong. Kasalakina beuki wani nganggap kabujang. Acan, beak biasna. Atuh teu usaha. Pirang kurek ngandalkeun we pamajikan. Jika namun pamajikan teu usaha mah lapur moal dahar bungal poe meureunnya. Juga ngisikan tapi askis meuli. Mimin ngagubrageun babawaan. Sub ka kamar tuluy disalin baju ari Darta ngahuleung. Karasa peureusna omongan Mimin tapi da memang kitu kanyataanana. Manehna kapaksa nurut kop kana bungkusan beas tuluy ngisikan hatena perih pikiran pusing digawe oge asa teu pararuhu. Leut sawatara waktu Mimin geus ngabaheuhay dina korsi bari mukaan majalah. Keur kitu Darta nyampeurkeun gek diuk gigireunana. Min, akang can hasil neangan pagawean. Tadi tas ngalamar ka pabrik tekstil di Cikadut tapi teu diterima.
Wayana mimin kudu sawar ye sebab akang can bisa usaha deui ye teh. Cek Darta Daryana keur. Keun bae da kuring ge kuat keneh digawe. Meunang keneh hasil nu cukup. Ayeuna mah pencetan kuring ge carape jeung cangkeul. Cek Mimin bari numpangkeun suku kana meja. Awak ngadayagdag kana korsi puguh we Darta teh meninggal huleng teh sangka pamajikanana bekal weh ningkah. Darta teh ngagugu pok nanya deui. Singkira-kira tuh Min apa nak kang teh keur nyangu kita bising tutung. Nya bari ngadawan asak sangu pencetan kuring. Unah yang senang nawai atuh peperiheun usaha henteu. Sok atuh pencetan suku ye carangkeul lila teuing nangtung di pagawean. Mimin keukeuh menta di pencetan. Tapi Darta keukeuh teu nurut da pangrasa nama asak kacida teuing. Teu lalah kagok keur nyangu. Leos Darta ini teu malire ka Mimin. Nubun celik amakeun beungeutna jadi geuneu. Alah kita boga polonya ngan hayang enah nawe. Adi Darta, keun wae sangu mah antep da kuring mah geus hayang dahar balina oge. Mimin ngagorowok bari cengkat. Darta meni ngajenghok asa kacida nyerina ngadenge ka kecapan Mimin kitu, gancang nyampeurkeun. Rek naon atuh? Kawina-bina teuing ka salah kita. Naon kasalahan akang teh, hah? Napa da teuing gawe apa di kita kumane? Tak kieu buktina ye. Cek Darta bari ngabedegan ulak cangkeng. Tong nyarita kitu dalamun Kang Darta boga polo mah. Moal ngagugu, ngagugu we kana kitu kana omongan kuring. Atuh teu dipikir heula. Mana kitu ge teu boga tanggung jawab ngan hayangeunahna wungkul. Geus teu kudu dipapanjangkeun, ayeuna mah geura beresan kuring. Kuring mah serahkeun. Nanaon ngahiji ge ari kukuripu sorangan mah, kuartina. Cek Mimin los-los kapalebah dinya nyaritana. Sabab geus lila neangan gara-gara hayang pasea ngarah aya alesan keur menta diserahkeun. Naon Min? Kumana wae nyarita teh? Ulah babari menta diserahkeun sia. Teu goreng patut kitu teh. Cek Darta kekerot nahan amarah. Lain mung mung nyerahkeun atuh usaha nu bener. Pakaian, paraban, imahan jeung ngurus kaperluanana pamajikan teh. Ini mah kumaha tuh pan kalah kahayang dipara pangusahakeun ku pamajikan. Lalaki naon ngaranna nu kitu patut? Tega bleg teu ka era teuing hayang ngeunang sorangan. Cek Mimin jadi capetang. Sabab geus dipikir unggal poe hayang menta diserahkeun ka Darta. Puguh Darta meni ngahuleng teu nyana Mimin bakal nyarita kitu. Min, sing eling mane teh euh? Eling teu? Eling kuring mah, matak bisa nyarita kitu ge eling. Bisa mikiran awak nyaliksik diri, teu hayang dijajak ku lalaki jiga anyeun. Mana tanggung jawab hiji lalaki ka pamajikan? Nah kitu tanggung jawab salaki ka pamajikan teh. Yang ngeunah sorangan hayang senang-senang sorangannya. Pamajikan dikukusruk sina usaha. Ai sorangan ngabaheuhay gawe teh. Moyan ngalamun. Mimin, sing eling sia apan? Kami teh pangna teu digawe teh gara-gara maneh. Nah, tu make nitah tu bener ka aing. Darta nyalahkeun Mimin. Heuna make nurut atuh. Mun lalaki bener mah moal moal nurut. Terserah we ka sabalahan sia. Bisa we malik-malikeun teh. Ayeuna mah kami ngarti pangna sia menta diserahkeun ka aing teh. Geus janji pasini jeung lalaki teh si aki-aki. Oh, nu kitu patut core sia geus disuka mah jeung aing. Moal ngekehan awing kejul bari noge. Darta kecap kedal ucap mukasar jeung garihal tina awahing ku jengkel jeung keuheul ka pamajikan. Dikitukeun teh atoh nu aya Mimin mah sabab eta nu diteangan. Nyorokan jeung nyieun gara-gara unggal poe ngarah Darta pusing nu akhirna kedal ucap nu sarupa kitu. Jung Mimin nangtung pok nyarita deui, Kang Darta. Teu melang teu nineung papisah ge moal haneuh. Keguring rek init ayeuna pisan ngarah teu matak pusing jeung jengkel kana sarerea. Pek we urus imah kuring rek init. Sup ka kamar teu ngadaguan jawaban ti Darta. Marita ngahuleng jiga teu sadar kana naon-naon kajadian anu lumangsung. Malah mah nu diucapkeun tadi asa lain omongan manehanana. Tapi omongan nu geus kaluar moal bisa dicokot deui. Darta ngusap dada, kebut membeutkeun maneh kana kursi, napas meni asa sesak. Ari Mimin ngomong lain bobohongan sanggeus aya di kamar langsung beberes papakean kana koper. Sakur nu bisa dibawa mah dibebeskeun kabeh. Taya nu tinggaleun bari beberengkes teh beberes ngomong dina hatena. Lamun aing teu init ayeuna moal aya di kasempetan nu hade,
sabab tangtu isukan mah bakal robah pamadeganana. Keun siarek ditinggalkeun sakalian mumpung aya jalan. Jepret ngonci koper. Geus kitu rara treret nempuan kaayaan di kamar. Bisi aya keneh barang nu can kabawa nu tinggaleun. Tapi da teu loba kaboga kawantu teu kacumponan ku salaki. Geus kitu leos ninggalkeun kamar, Red kadarta bari nyarita. Kuring marek nyumponan ka hayang Kang Darta, kuring rek init. Kulantaran kuring mah geus teu dipiksuka ku Kang Darta teh sakumaha omongan tadi. Teu nemu jawaban leos init bari ngajingjing koper. Mimin bener-bener tega ninggalkeun Darta nu keur bingung ceuk paribasana ngusap birit bari ini. Teu mali rek kana kaayaan salaki nu keur kabur. Puguh Darta meningah huleng bakat ku bingung. Rek nyegah teu wani sabab tadi geus kedal ucap setengah ngusir ka Mimin. Ari rek ngantep teu kajuli akibatna sedengkeun manehna. Ari hate leutikna mah beurat keneh duriat ka Mimin teh. Akhirna Darta nangtung tuluy nuturkeun kaluar. Tapi rek ngagero teu bisa ti koro asa mengpet ukur gera-gero dina hate. Min, inulah init min keula ulah rurusuhan min. Teu kadenge ku Mimin mah kahiji geus jauh kadua Darta ngan ukur sasamat jroning hate. Atuh ateu kapuluk. Atuh para mitra sadaya Mimin harita teh megat beca. Teu kaudag deui. Terus ngadius teu ngareret-reret acan ka Darta nu ngajanteng sisi jalan. Astagfirullahalazim. Nah, kieu-kieu teuing nasib daing teh. Kunaon ari si Mimin betuluasan kitu? Nyaan geus teu sukana teh degening meni haripeut balik kawas geus lila ngadaguan kajadian kieu. Kaduhung make ngomong kitu, kaduhung teu ngan teu digugu ka hayangna. Tapi lah hawe mata duitan kitu malin pibaturan hirup nu hade. Paling-paling ge mata ngaruksak salilana. Buktina aing jadi bangkrut ye gara-gara manehna yeuh. Ceuk Darta bari malih tuluy muru deui ka imahna. Tadi nama aya niat rek nyusul Mimin tapi hatena teu mikeun asa beurat rek ngalengkah oge. Mitra kaum dangu, dua poe ti harita Darta meunang surat ti Mimin. Anu dititipkeun ka tatanggana eusina surat mata kaget. Sabab Mimin keukeuh menta diserahkeun malah mah dina surat disebutkeun. Yen Mimin nungguan putusanana sarta nunggu surat talak ti Darta.
Puguh Darta meningah huleng manehna samar polah jeung susah kupilampaheun. Gawena huleng jentul sorangan di imah, cicing di kota teu boga baraya ka kolot jauh, puguh jadi tamah sedih jeung ngalangsa. Hirup asa eueuh gunana teu aya nu bela, teu aya nu dibelaan. Si Mimin kacida teuing. Teuna naon lah rinyama geus buleud patekananana. Hayang pisah jeung aing meureuntang tur kicomponan ka hayangna ku aing. Ngarahampang ka sarerea sabab daya gunana na jadi gugulung ge awewe kitu mah. Kamatak-patak susah salilana. Keunah, isukana rek balik heula ka lembur. Rek bebeja ka mah jeung bapa. Ceuk Darta bari tuluy beberes papak pakean. Sanggeus tarap ti leos ini trek ngajug-jug ka lembur bari mawa hate nu gudawang raheut. Asa dihina jeung disapirakeun ku Mimin. Darta geus teu mikir panjang-panjang manehna kapaksa rek nyumponan ka hayang Mimin, rek dipasrahkeun deui ka kolotna. Cagduna heula ka ayan Darta jeung pamajikanana nu keur nanangan kariuh. Dina urusan rumah tangga, ayeuna kocapkeun sugana nu geus lilanga daguan putusan ti Mimin. Harita kira-kira pukul 10 beurang sugana diuk sorangan di kamar gawena, ngahuleng jiga nu keur kacida bingung. Ari nu jadi bahan pamikiran taya deui lian ti Mimin jeung Bu Wati nu danget-danget ieu jadi parobahan sacara ngadadak. Sabada aya karto di imah Bu Wati jadi robah sifat kasalaki hormat jeung geten. Kabarudak merhatikeun sakumaha mistina ku ayana kitu teh hate sugana kaweur deui. Niat nu geus buleud ngadadak robah mangkaning geus asak badami jeung Mimin sasat ngan kari ngajalankeun bungkul. Bari ngadaguan leungitna nu jadi halangan. Kudu kumaha aing yeuh nah ngabatalkeun rencana jeung Mimin atawa kudu kumaha? Aing jadi susah sabab inung barudak jadi robah ayeuna mah. Ke. Kumaha yeuh? Sugana ngusap tarang panon melong kana buku kanel. Nu aya di hareupeunana. Geus muka kita tadi keneh tapi eusina can kungsi dititenan. Bekilila mikirna kalah kabeuki karasa, beuki bingung karasana. Lantaran naon-naon nugis kaalaman jeung Mimin jadi gangguan kana pipikiranana. Komo basa apatali jang jadi lembang matak ngageterkeun hate sugana. Ari nu jadi sabab mun manehna ngabatalkeun rencana jeung Mimin, tangtu Mimin bakal jadi bibit berawit kana kahirupanana. Dan teu mustahil mun datang ka imah nagih janji bari jeung bebeja ka Bu Wati. Mun aya kajadian kitu geus tangtu ngaran sugana nu danget ieu sohor bakal ruksak sarta ngaranna jadi goreng. Ari rek nuluykeun eta rencana asa beurat sabab melang ka anak nu tilu jeung melang ka Bu Wati bisi kumaonam. Tapi duanana sarua beurat antukna sugana lieur bluk nyuuh kana meja reupeureum tapi teu bisa sare. Can jadi geus kieu karasana kumaha geus laksana ngahiji jeung Mimin yeuh tangtu bakal leuwih ti kieu kasusah teh. Jeung deui kudu kumaha tu aing teh yeuh naha kudu nyadung atawa ganti pamajikan. Hate sugana terus-terusan debat jeung di hatena keneh. Perang sabil ragotna keur antara hate bener jeung hate jahat. Harebo setan beuki banget ngojok-ngojok ka sugana sangkan ngajadikeun rencana. Breh lalakon ka tukang naremongan deui utamana mah lalakon nu pika nyerieun akibat kalakuan Bu Wati nu pika keuheuleun. Keur kitu kadenge telepon nyirining atuh meninga gurubug sugana teh. Ruas sabisi aya urusan penting gap gagang telepon dicekel tuluy diangkat. Halo? 31425 di sini. Cik sugana bari kekereceuman panon melong ka lalangi. Ari ciptaan ngabelesat kana telepon anu jauh. Ngabayangkeun rupa hiji awewe. Oh, Mimin. Kumaha, Min? Aya naon itu? Sugana katara marah mai asa kahibur ngadenge sora Mimin dina telepon. Anu saterusna sugana ngadedengekeun kalayan apik sabab harita Mimin nerangkeun. Yen dirina geus hasil leupas tina genggaman Darta ayeuna keur sidang di pengadilan agama. Mimin aksi menta diserahkeun sarta Darta geus nyatujuan. Oge Mimin nerangkeun yen saminggu deui sagala rupa bakal rengse. Mimin bakal bebas resmi rarandaan.
Ari sugana unggut-unggutan atu aya bingung ayas aya bunga sabab sarua beratna lila-lila nyarita deui. Oh, nyanon atu min. Muga-muga segala rupara lancar, akang ngiring binga. Upama aya kakirangan waragad, seumbinga ka kantor akang. Anu mati upami aya nu naros, sing tiasa ngawalar we ulah nyebatkeun jenengan anu asli, sarta sing tiasa ekol ka anak buah akang. Tak kitu we nya. Sugana seuri leutik mimine malan dina telepon, yen ngarti kana sakabeh omongan Sugana. Atuh saterusna Mimin janji yen dina hiji poe bakal datang ka kantor Sugana rek ngakukeun hiji utusan ti salah sahiji perusahaan nu gawe babarengan jeung Sugana. Akhirna telepon ditutup, Sugana ngahulang deui masalah nu disanghareupan beuki beurat. Kudu kumaha ya aing mun geus kieu ye? Na teruskeun atawa ulah? Tapi apana aing teh lalaki, nah betul boga pamadegan. Keun bae rek disanghareupan kalayan tenang. Nah, naon nu bakal kajadian? Aing tetep rek ngajalankeun rencana jeung Mimin sabab lebar geus paheut ongko. Cek Sugana nyokot putusan, akhirna mah manehna digawe deui nuluykeun hanca. Teu mikirkeun kasusah jeung kabingung ayeuna Sugana geus buleud hate. Yen sakabeh rencana rek dijalankeun moal aya nu dibatalkeun. Tapi ka sore teu aya kajadian naon-naon teu aya nu perlu dicaritakeun. Sakabeh langgumangsung jiga biasana. Ngan basa Sugana rek balik torojol anak buahna nyampeurkeun. Hari weus-weus ka Sugana yen aya beja ngadadak. Babaturan Sugana aya nu meunang kacilakaan. Ayeuna geus dibawa ka rumah sakit. Sugana teu mikir panjang. Harita keneh init ka rumah sakit rek ngalongok babaturanana. Nu meunang kacilakaan kulantaran setengah gugup. Sugana poho teu ngabejaan heula ka imahna da ceuk pamikirna mah moal lila. Waktosna seep di para mitra sadaya dugi ka dieu bae heula dongengna atuh. Carios nyambung nu judulna Cipanon Indung dugi ka dieu enjing urang teraskeun deui. Mangga Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebu nuhun daksa ketika mingahan, oge kilik sang ngaturkeun nuhun wilujeng kantun permios.